لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم تصعدون إلى جنات النعيم قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا حاضرين sidang Jumat Nusa Misami Rawu Hempak Parbayangsa di Tanjung Gede Cilodong Purwakarta di Naroraga Yupri Kasih Gusti Milari Ridho Mantena sekaligus sejak taubat dina segala dosa kalih perdosaan kamantena panggeing ka diri umumna kanggo balarea urang sami-sami niatan ajeng dina jen takwa ku cara ngalaksanakeun perintah Allah sagemengna nebihan segala anu dipahing ku Allah Subhanahu wa taala dina hirup jeung kahirupan sadintenna. Keur jalmi anu takwa sadar pisan hirup mah kawengku ku heuheuy jeung deudeun lamun leumpang aya nanyak jeung mudun nanging pami kurang dilenyepan seueur keneh heuheuy daripada deudeun margi Allah Subhanahu wa taala maparin kanikmatan anu matak urang sadaya sukabunga seueur kabina-bina deui ka ditandaskeun dina surah Al-Kausar inna aqtayna kal kausar saestuna kami mere nikmat kalintang pisan lobana saking seueurna eta kanikmatan upami urang nyetang-nyetang kana nikmat di pangeran geus mustahil bisa kahitungna wa in taqdu ni'matallah la tuhsuha moal bisa kahitung Allah demi warang hitung nikmat dan mustahil dihitungna ya. Allah mengumpul miwaran sangka kurang syukur karena mangrupi-rupit nikmat di Allah Subhanahu wa taala. Upami urang syukur karena mangrupi-rupi nikmat Allah, maka Allah bakal namihan karena eta nikmat. Upami urang kufur karena sakur-sakur nikmat Allah, maka Allah bakal ngaazab salianti nyopot eta kanikmatan. Kumari kitu dina mayunan kaayaan anu teu ngeunah ceuk hate, teu ngeunah ceuk rasa. Sapertos urang ngaranapan panyakit saalam dunya nyebarna virus corona atawa nepi COVID-19. Keur jalma anu takwa bakal lenyepan naha ieu teh azab atawa nepi ibtila ieu teh azab Allah atawa nepi ujian ti Allah. Upami urang rumaos syukur kana mangrupi-rupi nikmat Allah tos ngalaksanakeun sadaya perintah Allah nebihan sadaya larangan Allah Subhanahu wa taala ieu teh mangrupi ujian ti Allah. Margi Allah nandaskeun dina Al-Qur'an jalmi teu gampang ngedalkeun iman ka Allah lamun can diuji ku Gusti Nu Maha Suci. Ahasiban nas ayyutrafu ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nah kami bakal ngantem ka jalma ngucapkeun iman ka kami, iman ka Allah padahal teu diuji. Kaimanan urang diuji ku Allah. Kaimanan para nabi diuji ku Allah. Kaimanan para wali diuji ku Allah. Kaimanan para sahabat diuji ku Allah. Sakur-sakur jalmi anu ngangkat iman ka Allah pasti bakal diuji eta iman. Virus corona keur jalmi anu ariman mangrupi ujian kana kaimanan. Dina kahirupan urang teu mungkin bisa mumpang tina ayana ujian. Sabab ujian bakal umaku kasakumna manusia kalebet urang sadaya. Tiap-tiap ujian bakal aya kenaikan kelas. Sakur-sakur ujian waktuna bakal sakeudeung. Lamun sakola 3 bulan atawa napi 4 bulan atawa napi semesteran 6 bulan, ujianna mah ngan hukur saminggu. Upami ieu leres-leres ujian ti Allah, tong keureun tong ringrang tong hariwang tanpa dipentak dieureunkeun ku Allah da ngan hukur keur nguji. Ujian mah tara lila waktuna. Anu urang dipikakeun
lain ayatna ia ujian, lain nilakna ia ujian, lain beratna ia ujian, tapi urang teu lulusnya hareupan ia ujian. Sakumaha sulitna ujian, lamun lulus mah bunga kadikuna. Sakumaha lilakna ujian, lamun lulus mah karasa sakedeung eta ujianna. Maka anu ulah galideur urang dinaraga diuji ku Allah anu Maha Rahman jeung Rahim, kumaha carana urang sangkan lulus mainan ieu ujian. Pangandika ka Allah dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 155. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal yu' al-ayat. Kami pasti nguji ka manusia kurasa kasieun sapertos ayeuna nu boga jabatan sieun geser esuk jeung sore. Anu boga harta sieun koredas hartana sabab hartana teu berputar liur. Anu boga kasehatan sieun aya sehat isukan mah geuring katepaan teu geuring. Aya rasa kasieun ieu ujian sing anceg panceg teuing ludeung ulah kasieun. Sakumaha Kanjeng Nabi ngareubreugan manahna sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu nalika keung hate seber wawanen. La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Ulah keung ulah sieun Allah sasarengan sareng urang. Anju diuji ku rasa lapar. Rasa lapar teh rupa-rupa. Aya lapar anu sama sekali isuk dahar sore henteu. Aya anu lapar teh ngurangan menuna. Aya anu lapar teh beda tempat daharna, biasana tempat anu mewah, menuna anu aheng, ayeuna mah turun ku menu anu ala kadarna. Karasa lapar keur jalma nu kitu mah. Aya keur jalma anu masakat mah lapar teh isuk henteu sore dahar. Sore dahar isuk henteu. Kaayaan ayeuna karadapan kusarorea ngajerit ku pengusaha leuwih ripuh pikiranana sabab sieun usaha nu bangkrut karyawan kudu dipayuna anu gaduh lapak anu gaduh toko keur ngurangan penghasilanana sabab teu normal sapertos biasa anu tatanen para petani oge hasil tanena hese dijual jeung harga nu sarareya ngaran apa geus teu fungsi ngarasula saalam dunya satu kubing langit ayeuna keur ngarasakeun ieu kaayaan diuji ku Allah diuji keneh ku Allah ku kurangna harta diuji keneh ku Allah leungitna nyawa eta ujian-ujian agung bagja kumajangan urang mah bisa keneh ngeunteu aya beunteun nagara-nagara anu leuwih ripuh alabatan urang aya beja di nagara sejen mah ribuan masyarakat natilar dunia. Urang ningali ka dinya, urang mah jelema lain munding, lain domba, lain sapi. Lamun munding jeung sapi di kandangna diasupkeun ditarekeun kana greug, ajrag-ajragan teh elengehan, malukan rek diajak palesiran. Padahal rek dibawa ka imah jagal, rek dipeuncitan. Sapi nu hiji keur dipeuncit da satotea, sapi anu sejen teh elengehan. Teu nyadar maneh geus sakedeung deui bakal giliran dipeuncit. Lamun ku ieu virus corona geus loba korban perlayan tilar dunya, malahan ribuan di nagara-nagara sejen, ieu teh enteun keur urang. Ulah elengehan, ulah suka bungah komo jeung puas, tinggal nunggu giliran, ting isu, ting pagetok. Nunggu giliran kudu jadi enteun, kudu jadi cermin, lain maot anu urang dipikasieun da eta mah bakal, tapi urang ngantunkeun di alam dunya dina kaayaan syukur khatimah. Jauh tina syukur kan nikmat Allah, jauh kan husnul khatimah, maka eta anu kedah disiapkeun. Lamun tema takdir ti Gusti nu Maha Suci, urang perlayang ngadeukeun di alam dunya, mulih ka jati ulang ka Gusti teh alatan ieu virus anu mawabah. Teu nanaon da Gusti anu kun fayakun, anu ku urang suruh disiapkeun mah balik ka alam kalangungan bari jeung bebekelan. Sangkan husnul khatimah. Anu lulus mainan ieu ujian teh jalmi-jalmi anu sabar. Sakumaha dina tungtung ieu ayat 155 surat Al-Baqarah, wa basyiris sabirin. Bere warta anu pikagumiraeun ka jalmi-jalmi anu sabar. Saha jalmi anu sabar teh? Alladzina idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jalmi anu sabar jalmi anu ngagaduhan pamandegan yang karuk dina kalbu, matri dina diri, ngaraga na jiwa dina rekat yang paripolohna,
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saestuna sadaya kagungan Allah bakal mulih kajati mulang ka Gusti Allah. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, kerjami-jami anu ngagaduhan mental sabar di bumi urang sewang-sewang karasa pisan. Salila ieu urang sering ngadangu bahkan sering ngucapkeun baiti jannati, rumah kuring surga kuring. Pan diuji kasabaran. Padu renyong kolot jeung budak, budak jeung kolot, getreng salaki jeung pamajikan keur diuji. Pinuh kasabaran, tingkatkeun kasabaran. Tilu rupa wujud sabar. Sabar ala fi sarangan. Sabar ngalaksanakeun kata-kata ti Allah. Sabar nalika ngarandapan musibah ti Allah. Sabar dina meuhareupan maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Anu ku urang kedah dijaga, ulah dugi ka ujian ieu teh jadi siksaan, jadi azab, jadi hukuman, jadi wujud setrapan di Gusti Nu Maha Suci. Maka kedah dipageran. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta bihim wa hum yastaghfirun. Dipageran ngahirupkeun ajaran Kanjeng Nabi. Wa hum yastaghfirun, seueurkeun istighfar. Istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Upami ieu mangrupi ujian kanu ngaranyakeun kaimanan ka Allah Subhanahu wa taala, panuan de rengseh nya hareupan ieu ujian urang bakal leuwih alus laku beki hade lampah. Pangandika Sasunan Gunung Jati, ingsun titip tajuk lan fakir miskin. Geuning aya mangsa nalika tajuk masjid-masjid, musola-musola, langgar-langgar geus teu bisa dimakmurkeun ku urang sadaya. Neme ayeuna urang ngawitan di ka masjid kalayan nganggo protap anu teu ilahar jiga sapopoe sameh ieu. Lamun masjid teu bisa dideukeutan, sahur Sasunan Gunung Jati titip fakir miskin. Raketan fakir jeung miskin, caketan fakir jeung miskin diajar sodako. Dina nalika sulit, sabab eta akhlak anu ditampilkeun ku para sahabat-sahabat Anshar anu aya di Madinah ka kaum Muhajirin. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dugi ka bumina sewang-sewangna, tingali dina lomari urang, sabaraha hiji calana jeung baju anu geus teu kapake. Sabaraha hiji kaos jeung sarung anu geus teu kapake. Teu kapake soten ku urang, lamun dibagikeun mah kana ngabutuhkeun, pan kapake kapake. Lamun can bisa sedekah ku barang anu ku urang dipikat cinta, prak sedekah ku barang anu geus teu dipikat cinta. Hitung-hitung latihan. Lamun tanamun birra hatta tuntiku mimma tuhibbun. Moal nepi ka hadiah lamun can bisa ngaluarkeun anu paling dipikat cinta. Lamun can dugi kalebah dinya diajar ngaluarkeun barang anu geus teu dipikat cinta. Ayeuna waktuna sabab kamiskinan beuki ningkat, jumlah jeung kualitas kamiskinan beuki ningkat, maka urang anu gaduh kalapangan rezeki sasireun sabanjeureun ieu waktos anu sae. Lamun teu model kitu, teu ngarangkeutkeun diri ka Gusti ku istighfar, teu ngarangkeutkeun hamba minanas ku cara bere mawe ka papadang ka sasama, maka urang jauh kana lulusnya hadapan ieu ujian. Ngagiclak jadi adab bahaya. Sabab lamun umat kaum pribadi diuji ku Allah, konsekuensina tibang teu lulus kana ujian atau lulus bagusnya hadapan ujian. Tapi pamitos rawa ujian jadi adab ti Allah Subhanahu wa taala, teu aya hiji manusa anu kuat nandangan adab Allah, teu aya hiji kaum anu teu binasanya hadapan adab Allah. Cobi lejepan kisah-kisah Al-Qur'an. Adab Allah nalika diturunkan ku Allah ke Fir'aun hancur. Kan'an rusak. Fir'aun binasa. Teu aya individu anu diadab ku Allah selamat kabeh rusak binasa hina di dunia sakaligus cilaka di alam kalengan. Nauzubillahi min dzalik. Teu aya kaum anu bisa ngaranapan adab Allah kalaya selamat. Kaum An, kaum Sodom, kaum Samud ledis dihakan adab Allah Subhanahu wa taala lantaran kufur karena mangrupa-rupa nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ujian ka urang sanes ngalungsurkeun adab ka urang sadaya. Sareng mudah-mudahan urang sadaya lulus bagusnya hareupan ieu ujian. Rakatkeun diri ka Gusti anu Maha Suci
seurkeun iktirab, seurkeun istighfar, seurkeun ikhtiar, istiqomah dina eta sadaya, pasti urang lulusnya hareupan ieu ujian. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahim. Allahumma salli ala nabi al-Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Alhamdulillah, ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, la'allakum sa'idu fi dunya wa akhirah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin ya rabbal alamin. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma gfir lana wali walidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkar wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa dzikrullahi akbar.